Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kembali lagi abdi Kang Asep, Kang Asep di Cianjur. Terima kasih yang sudah menonton channelnya Serangan 99. Terima kasih sekali lagi. Mohon dukungannya atas channel ini. Jangan lupa subscribe, like, komen channelnya Serangan 99 Babas. Pokoknya mah madep lah. Mungkin abdi ayeuna mah ditunda heula kontenna, soalna abdina sibuk kerjaan gitu. Punah pinah tempat gawena gitu, jadi teu kajangkau gitu, ngalah ke transportasi ke di lemur kanggo konten gitu. Paling ke tos lebaran lah abdi konten deui. Jangan lupa subscribe konten yang terbaik pokoknya mungkin habis lebaran lah, terus lebaran gitu. Sekali lagi terima kasih terus menonton ke permisa-permisa gitu. Itu aja tikang Asep lah. Jangan lupa subscribe Sorangan 99 Babas, like, komen ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.